Song, si tukang, nyodorkeun si kembang warna tujuh dina kendi. Nu isukna dikucurkeun luhur pajaratan ke Malendra. Dituturkeun ku parupuyan ngebul, segit menyan meni mabek. Pas damar di pareuman, poek teu katinggal curuk-curuk acan. Rendang di lebeng yang mimitian, berkila nurati beki husu, marujina beki rosa. Dina palebah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Imah teh, rieg kekencap, rieg ratuhu, wantu imah panggung ke sekolah. Di luar, adenge, ayah nungutrokan panto, hidup kali. Ceritakeun pada Isa di imah bapa raksa. Di dapur, jeung di patengahan, rame keneh kudu parpola. Peuting eta, peuting katujuhna, tahlilan di Malendra anak bapa raksa. Bapa raksa tea, saturun-turunanana kaceluk di lembaga raga. Di tepas hareup, geus rea lelaki, polot ngora, kempak, sarila pahareup-hareup. Sawareh bari nyarande kana bilik. Gorgar ngawarangkong baringan daraguan anu tacan daratang. Di luar poek bulan, cihujan tina talang ngecelakan keneh karena peretepan. Angin anu asup tina sela-sela bilik, nyelesep mawatiris munggah nyecep. Etamah juri cekak, ceki bangsa nudiuk digirin pribumi. Ayaku kokomongan beakarep, 10 trikarikin hiji cacan. Komo kaulak mah, 15. Ceki wangsa dikencakin nana. Ari anu kaula masih jeluk, yang si bibit telah gerdei, ngantil poe gering nate. Cepi bumi, bejana lain ngan di lembur urang bae, pagebuk hayam teh. Ceki nata, nudiuk deket panto keluar. Nya, diunggal desa. Ceki dipak ngekokan. Eta bae, semah urang kidul nyeritakeun, semah urang kaler, itu kene. Ari anu aneh mah, kaula. Ceki wira, nudiuk gigiran ki lebe. Kumaha aneh nate, ceuk lebe. Aya saminggu kaula kalengitan siwur di dapur. Omongna ditatanyakeun ka tatangga. Sugan aya anu nginyeum, weleh malah cenah aranuna oge daraya ari lang tanpa laratan. Tulina kumaha? Ari tadi sore bekas panggih deui geus gantung dina parantina. Jeung aranehna sarua deui anu tatangga-tatangga oge araya deui. Ih, sugan teh kaula bae, ceuk Kiwira. Adi kaula mah sama kan uuh teh, bisa nembalan. Kaula mah asepan, ceuk Asta. Lain ngalelewe, kaula oge piring sadua-dua. Omong kinangga, kilebe ungut-ungutan. Kuring deui heran mah. Ceuk Sastra, budak ngora, ahli lalajo, milu nembrong. Naon herana teh, ceuk Pribumi. Meureun sarea oge pada mirengan peuting ieu nuhunteu teh dipalih kaler ngageder gangging gunggong sora gamelan nya kaula oge ngadenge teuk nu diuk pikireunana kaula oge ngadenge raung nu nganyakeun ku kuring jeung babaturan kungsi dipaluruh ceuk Ki Sastra nuluykeun caritaanana ingetan teh paling oge di Gresik da sara deukeut tuluy ceuk Ki Lebe. Di Gresik, teu aya. Di kaler kene. Di papaikeun ka Kojengkang, teu aya. Masih di kaler kene. Panasaran. Terus ka Kalimanggis, teu aya kene. Masih di kaler ka Kupingna teh. Tah. Tuluykeun. Ceuk Lebe bangun panasaran pisan. Lantaran geus peuting teuing, jeung geus cape. Kuring baralik deui bae. Eta herana teh, kusada deukeut pisan. Isukna kuring papanggih jeung urang kaler nu dagang pinang. Manehna nanyakeun di mana cenah aya nu pesta. Da kadengena di lembur nama gangjinggungna teh sora di belah kidul. Ari orang kidul nyangkana teh di urang. Cekolot mah eta teh siluman di Tegal Ula keur garawean. Omong Aki Chandra
nupang kolotna didinya. Aya deui anu aneh teh. Cek di Dharma. Naon? Cek di bumi bari seuri. Eta basa geuna poe ka tukang, aya angin puyuh ngaliwat. Tepuran awi duwetaneun imah kaula, kawas anu dirabut bae. Kuungkat ka akar-akarna. Padahal anu sejen mah tiba usik. Geus ah. Cek Aki Chandra, peuting teuing ye, kurang mimitian tahlil teh. Beuneutkeun pantona nata. Tiris. Kinata nutupkeun panto. Nu ngobrol ajep jempe. Berarudud, tuluy ngekesek rokona kana paluku. Untungna ditareundeun turangnana dina senteng. Pok bapa raksa tindak. Kaula bunga daya hinggana Andika Sararea geus merlu ngendaratang nyumponan panayang kaula. Kulantaran peuting ieu teh peuting katujuhna dipenta karena Allahna ka Sararea hayang dipangratibkeun. Muga-muga anak kaula di Malendra menang rahmat kubur. Dihampura segala dosana, diterima iman Islamna. Jawab ku Sararea, amin, amin, amin. Prak lebe mimitian, cek di bumi deh. Song, tukang nyodorkan cikembang warna tujuh dina kendi. Nuisukna dikucurkan luhur pajaratan ke Malendra. Tuturkan ku parukuyan ngebul, segit menyan menimabek. Pas damar di pareuman, poek dekat tinggal curuk-curuk acan. Gendeng di lebe yang memitian, begila nurati begi husu, marujina begi rosa, dinapa lebak. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Imah teh, riag kekenca, riag ratuhu, wantu imah panggung miskolo. Di luar, kadenge ayah ngutrokan panto, tidur kali. Reket, dinata muka panto lalaunan, omong nak maharewos. Rampes, asup bae. Kula Kimalendra. Cek ngablek behideung dina golodog. Saha? Cek Kinata sorana ngadegdeg. Kaula Kimalendra. Burubuk, Kinata ngejat bari ngajerit. Jurigna datang. Udah riuk, deuleut panto, lengo gurubug. Lengo gurubug. Tuluy pagulung-gulung dina poek, maluru panto ka patengahan. Ratib, jempek, bapak raksa, nanya bedas. Eh, naon teh? Itu jurigna datang, ngabelak beghideung dina golodog. Jurig naon? Jurig Kimalendra. Jelema-jelema, jadi ribut. Mengkaning, poek retak, atuh pagulung-gulung, silih cekol, silih puntangan. Kenyang-kenyang, di luar, kadenge anu nyikikik, sorana pikasieun. Bejaya jurig, geus nyebar ka patengahan jeung ka dapur, beuki rame, awewe-awewe patinggi rewet. Barudak patinggi rerit, damar, pas-pas kadupak kunu pagulung-gulung. Urang bengdong, anu ngadupak seeng, anu ngadupak tatenong, anu ngadupak idangan, ting araduh anu paadu tarang. Dag digrug, anu narutupkeun panto, kolot-kolot patinggi leneng babacaan jeung paparancahan. Damar, damar kadikeun. Cek bapak raksa, tapi borah ayan wani nyengit damar, kalah pabuni-buni nyamuni. Bapak raksa setengah ngegorowok, cari cing, ulang sidikun. Bapak raksa maju ke harep, karena deket panto keluar. Nurea ngarep hep. Jurik nyingkir, setan lempang, setan bisesa manusia kawasa, saheta. Kuring pak. Cek ngablek bagi deng, dina tawuran. Kuring saha. Kuring ki Malendra pak. Jelema anu tadi ngarep hep, ayina moyeg. Ubara bacaan, beuki bardas, moal boa, anu balorangan mah, karkoplokan birit. Ki Malendra ada kami. Cek bapak raksa deui. Nya pak. Lain, Ki Malendra ada kami, geus maot, tujuh kue katukang. Ki lebe, eureun-eureun istighfar, bapak raksa, usap beungeut. Ya Allah, moga-moga si Ujang menang rahmat kubur. Yeuh Malendra, maneh ulah ganggu, geus beda alam. Maneh mah geus jadi urang kasucian. Mata kami tahlil unga puting oge. Mangudakeun kana kawasa, muga maneh diampura dosa. Kuring kemawat, pak. Cek ngablag bagi hideung deui. Jurig bungkuleukan sugan ieu mah. Bapak raksa awong-awongan. Lain, pak. Lain jurig. Tapi ieu kuring, Kimalendra. Geura mangga acongan. Lamun bener, maneh Kimalendra anak kami. Tangtu aya cirina. Naon cirina, pak? Sakti kawas akina, gagah kawas bapana. Insya Allah,
Teu antah parah deui, gampleng. Anu ngablegbeg hideung teh dipeupeuh lebah puceulina. Anu lian, ulah bon diteungeul kitu. Kakara dicakeleungeun oge ku bapa raksa mah geus ampun-ampunan. Natangtu tungtungna teh wantu bapa raksa ngagem aji semu gunting. Ari ieu teu regrog-regrog acan. Sumawona mun rubuh kalah kanyi kikik seuri. Kuring gagah kawas bapak. Ceuk cangkengna dicekel ku bapa raksa ku dua leungeun. Jung dijungjungkeun, kelewang dialungkeun ka pipir kana dapuran cau. Kubra. Kuring sakti kawas aki. Malendra. Nun. Bapa raksa malika tukang bari ngomong. Kawas-kawas nya Ki Malendra. Seungeut damar, urang acongan beungeutna. Bapa raksa turun ti imah mawa cempor keur ngacongan. Usejen teu aya nu wani nuturkeun. Lebe oge ngan ukur nangtung di golodog bari teu kendat pabacaan. Malendra, di mana maneh? Di dieu, Pak. Kunaon sing bae di dinya? Adil kaluar. Teu tiasa, Pak. Ieu suku dua nana nyeblok kana taneuh nepi kana tuur. Ku bapa raksa disampeurkeun tuluy di damaran. Mitina beungeutna tuluy sukuna. Sanggeus sidik pok manehna ngomong. Teu salah deui, nya maneh teh Ki Malendra anak bapak. Bapa raksa tuluy nyalukan urea. Kadarieu, ulah sieun-sieun nya Ki Malendra ieu teh mawa di damar jeung pacul. Nu pangheulana nyampeurkeun Ki Lebe tuluy nu mawa damar. Ditema kudu mawa pacul ti dinya kakara nu rea. Malah awewe-awewe oge nu teu baorangan mah pada nyalampeurkeun ngagembrong. Ceuk bapa raksa deui, lamun ieu lain Ki Malendra, tangtu beungeutna geus tutung di teu jeung geus rikes awakna atawa potong bincurangna dibalangkeun. Tapi ieu mah kalah nyeblok sukuna. Pek beda kali sing gancang. Urang nangga palakona. Cuk sak pacul nu ngali suku pilih genti bari teu ngomong sakemeh. Gerila polonyon, polonyon. Suku Ki Malendra kencak atuhu ditarik ka luhur. Geus kitu Ki Malendra dituyun ku bapana, dibawa asup ka imah, dituturkeun ku nurea bari pating harewos. Ceg ceg kana gamparan jeung bakiat. Tuluy ngarumbah sukuna di pipir kuci hujan tina jambangan. Cucat arunggah deui ka tepas. Di imah geus caang deui. Di tepas hareup lebu jeung areng parupuyan awur-awuran. Kembang warna tujuh acak-acakan kendina peupeus caina ngabayabah dina samak kaleyek kuna pagulung-gulung tadi. Lalaki-lalaki tuluy dariuk deui harempak sarila kawas tadi basa memeh aya juri. Awewe-awewe arasup deui ka patengahan jeung ka dapur Ki Malendra diuk tungkul da pada marlong. Ok bapa raksa ngomong, urang nanggap lalakon utas maot. Palajangkeun heula hidangan. Ulah anu kaleyek mah urang muji syukur ka pangeran rehna Ki Malendra geus hirup deui kalawan salamet. Tacan ge tuhur bibir nu nyarita geus sursor hidangan dibereskeun. Sanggeus beres, pok deui bapa raksa nyarita. Sok lebe gerama carung asalamet. Kelantang lebe ngadoa kawas kacang ninggang kajang. Nurea raung. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Rengse ngadoa berat balak kecerakan. Sesana tului dibarungkus ku berkat. Lain cik bapa raksa ngemitian nanya ka Malendra. Kumaha pangnamana hirup deui. Da cik babah kan sun mah maneh teh tetela geus maot kacewot ku cai museur. Kieu pak. Tembal Ki Malendra. Awewe-awewe pas sedak-sedak ronghok dina pantok ka patengahan sawareh naroong tuluy jarempe lir gaangka tincak. Kabeh paninggal ngumpul ka Ki Malendra. Gening harita. Ngomong Ki Malendra nuluykeun carita anana. Mun teu salah mah poe Jumaah isuk-isuk kuring jeung Bah Kansun arindit kasih tulimbungan niat numbak deleg nu sok ngangkang tea. Nya, teu salah. Poe Jumaah harita teh ceuk bapana. Sarere oge pada terang. Ceuk Ki Malendra deui. Limbungan teh situ hiang. Situna aya dua. Nu hilir gede jeung jero. Hari nu girang leutik sarta deet. Lebah ngocorna cai ti nu girang kan hilir teh nyurub sarta museur. Lebah dinya deleg teh kaluar asupna. Lila kuring jeung Bah Kansun ngadagoan ngangkangna teh. Eta bae ti jam 8
tembong-tembong ngangkang tinu leutik teh kira-kira jam 12. Aya aku gede eta mah deleg teh, tetenjoan teh kuluna oge sagede kalapa. Bahkan sun ngaharewos ka kuring. Pegat kumaneh di lebah urut kaluarna, bisi panumba kami nyalahan, ulah mabal ka hilir. Bari teu nembalan, kuring ngatejap ngadeukeutan liang paranti kaluar asukna teh. Curub kuring ancrub lalaunan, tuluy nangtung deukeut cai anu meuseur teh. Bahkan sun ngadodoho bari nyakal tumbak. Teu lila bahkan sun katinggal ngangkat tumbakna ka luhur, maneh tipapareket. Panonna teu ngiceup, museur kana sirah deleg. Heat dilempagkeun, cereb seblak geduk kana tuur, gujubar rubuh nangkub, druk-druk ka gusur, blus kuring kana cai museur. Ditukangeun anu seuri. Ari dilieuk si horeng budak ngora bala kesentreng jangkung gede awak busekel. Baru gagah ti Malendra teh. Omongna. Nah saha Andika? Cukuring. Jeung di mana ieu teh? Ngaran kami Sabak Kangkang. Bapak kami nu ngageugeuh di dieu. Saha nu ngageugeuh di dieu teh? Demang Kalangburang. Jadi ieu teh kademangan. Nya, hayu urang adeus ka bapak. Pemirsa, rupina mung sakitu anu tiasa kapihatur diwadalkeun ka siluman. Bagian kahiji ulah hilap, teras tongton dangukeun diwadalkeun ka siluman bagian kadua anu baris dongkap. Kirang langkungna sim kuring nyuhunkeun dihapunten, billahi taufik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.